Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa sadayana tepang desa Simkuring Kang Rahmat tina pidangan Karanjang Kang Rahmat nganjang. Karanjang edisi ayeuna Simkuring ngahaja nganjang atau napi silaturahim sareng guru Simkuring. Pamirsa karasa nanya katingal masih kene segar gitu. Nyata anu wastana Bapak Ian Simkuring langkung anu ieu nama kitu panggilan anak sarasa mah dasana Pak Ian anu asli nama. Bapak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang Bapak. Alhamdulillah. Angku ti payeun panginten abdi tawakup anu kasuhun jika Bapak ngawageun waktosna panginten kadorong ku rasa sono geus lami. Wah, mohon Panginten tina patos ayeuna abdi sanya binti maksa silaturahim pangin oke hoyong ngobrol ngaguar ya, di sabudeureun kegiatan Bapak anu khususnya panginten di PGRI. Nah, pamirsa urang ngobrol di sabudeureun PGRI sareng Pak Ian anjeunna salaku kepala SMP PGRI Cimaung. Pak cobi di luar lalakon dina berdirinya tahun seberapa PGRI? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kasadana pemirsa. Alhamdulillah ya tepang sareng anu kasep. Ya Pak Ustad. Kararasan panginten Simkuring danget ayeuna masih nyepeng SMP PGRI satu Pangalengan namina teh tapi kalebet Kecamatan Cimaung. Ayeuna mah Kecamatan Cimaung lagi dulu kan Kecamatan Baru Kecamatan Cimaung itu. Nah gitu. Jadi berdirinya sekolah ini dari tahun 1977 sampai sekarang. Jadi udah beberapa pergantian kepala sekolah, berarti 1, 2, udah 3, 4 yang sekarang itu Pak Ian. Nama lengkapnya abdi pemilihna ijazah tangan lapor Tariana Setiawan. Gitu. Tariana Setiawan, nah gitunya. Itu tahun 77 kemudian anu salajengna panginten ari Pak Ian ke lebet ke SMP. Kamu jadi guru abdi lebet tahun 95. Tahun 1895. Dina tahun 2005 diangkat jadi kepala sekolah di SMP PGRI. Jadi ayeuna 2 periode panginten ka 3 periode ayeuna. Nah, ieu pengalaman panginten mulai dari guru sampai jadi kepala sekolah nya di zaman kapungkur mah sekolah swasta teh pertama kali PGRI. Jadi anu ti desa Lamajang sampai Madur, desa Sukamaju anu ayeuna Puguli, daerah anu ayeuna desa anyar desa Warja Bakti, Cikalong, Mekarsari, Cibugis, Cigoong. Wah, pokoknya mah kadar itu sekolah teh SMP PGRI sehingga kapungkur mah 1 tahun ada pagi siang. Halo. Itu ya pagi siang. Karena san hari ayeuna mah sekolah SMP PGRI kadempet ieu. Masalahna kadempet ieu. Anu sekelas hilang, contoh salah satu sekelas. Di Lamajang berdiri sekolah baru SMP. Plus Al-Basaria. Sekelas hilang. Ditambah lagi berdiri Sanawiyah Al-Jihad. Terus ayeuna make jeung yayasan di Thoriqul Jannah atau apa. Nah di situ anu dekeutna berdiri lagi Al Hijro, Sanawiyah, Al Bayan, Ari Al Fitri mah kapungkur jadi SMP PGRI, Sanawiyah Al Fitri, terus Banjar Asri kapungkur mah SMP Muslimin eta teh. SMP Muslimin janten Banjar Asri. Tah eta tentang panginten sekolah. Sebenarnya sekolah SMP PGRI itu sekolah anu pertama kali nu aya di Kecamatan Cimaung. Pertama kali kamu swasta. Itu ayeuna mah panginten lamun grafik ya murid. Ya karena dibagi-bagi dia mah berupa pinter-pinter kumaha carana melet. Melet. Bahasa naon melet. Pokoknya menarik
supaya si anak-anak dan orang tua itu mempercayakan ke sekolahnya masing-masing. Nah gitu. Tapi ya alhamdulillah teu ka CF teu berasa kelaseun meunang we. Ya mudah-mudahan di tahun ayeuna yang menang 45 orang atau 40 juga tenang kagantian lah anu lulus ayeuna kayaknya sakitu. Lagi dibagi-bagi. Lamun cek bahasa eta mah bagi-bagi rigi di tukang dagang baju aya 5 kios atau 10 kios angger aya rigi nama gitu. Nah eta ge sakola ge mana seperti itu diibaratkeun mah tapi kan ya alhamdulillah bisa ditandatangan minta waktu izin untuk mereka salah tanda tangan we sok kemajuan ai seueur sakola murang kali teh panginten ke mah jadi paling pinter kalau teh gitunya daripada teu sarakola. Nah gitu. Eta panginten lalakon SMP PGRI berdiri tahun 77 dugi ka ayeuna sekolah anu tertua istilah teh kanggo swasta bahkan sekolah negeri oke negeri mah masih kena anyar SMP negeri 1 Cimaung mah. Ini pertama kali aya SMP PGRI itu PGRI 1 Pangalengan. Nah make SMP PGRI 1 Pangalengan karena dulu desa Cikalong desa Cikalong anu ayeuna alamat SMP kalabatna teh desa teh ka Pangalengan. Desa nate kalebet kecamatan Pangalengan. Aya we ngadirikeun lah pon kecamatan Cimaung kecamatan. Jadi keambil di Pangalengan teh 8 SD termasuk SD Cikalong, Karya Juki, Sukawening, Tribakti Kaluhurna kaditu kan. Ayeuna di Kecamatan Banyaran 11 SD yang salah ada sejumlah teh 33 jeung SD nu baru gitunya. Ya berdirilah Kecamatan Cimaung. Jadi daripada dirobah ke dina struktur organisasi dan lain-lainnya gitu yang geus terdaftar namanya eta SMP 1 PGRI Pangalengan. Padahal sama mangga alamatna kieu di SMP PGRI 1 Pangalengan Kecamatan Cimaung gitu. Alamat Jalan Raya Pangalengan kilometer 28 Desa Cikalong Kecamatan Cimaung. Itu tah. Merasa naon deui sok anu kedah dicarakeun ieu. Anu sadajengna ya program-program satacan Covid jeung program-program anu dijalankeun ti payeunan we tadi program-program pembelajaran tanapi siswa. Jadi kita kan mengacu ke kurikulum, tapi kan kita juga harus punya program unggulan di situ karena untuk apa sih namanya teh? Untuk bersaing setelah kehadiran dari programnya kayak di sekolah di tiap-tiap sekolah sama mengacu kepada kurikulum gitunya kurikulum nasional tapi aya sabaraha kelebihan yang dipegang dulu. Yang pertama diharapkan dari SMP PGRI itu yang tidak bisa baca tulis Al-Quran BTQ. Nah kita mengadakan itu bidang studi tambahannya itu BTQ baca tulis Al-Quran. Ya minimal dia pas ujian dites dia bisa baca tulis Al-Quran walaupun tidak semahir yang dari pesantren artinya itu tentang keagamaannya. Kemudian ada program tiap hari ada kultum lah kuliah 7 menit jadi baru teh saat cana masuk kelas itu kumpul dulu di luar diberi nasihat terus diarahkan ke agama itu kultum masih berhubungan dengan agama. Kemudian yang selanjutnya kita ada lagi program dulu itu olahraga tapi disesuaikan olahraga anu hobi karena poli anu hobi karena sepak bola anu hobi karena badminton tapi jarang karena badminton nah jangan bener modalnya gede kalau badminton modalnya gede jadi eta anu beli sekali gitunya. Nah gitu aya silat kesenian silat sareng sanes-sanes nya. Nah program ieu mendatang yang kita rancang diharapkan walaupun lulusan SMP kumaha carana lulusan SMP teh supaya dia itu bisa berdaya di masyarakat artinya bisa berdiri sendiri bisa mandiri makanya lamun bisa berkebun upama lamun
dia punya ahli dalam bidang kesenian sama theater gitu, makanya saniwara atau apalah gitunya, atau speaking teh bahasa Inggris katanya nyarios lah bahasa Sunda namanya biantara lah. Nah itu jadi orang latih, orang jadi sina jadi MC, sina jadi nanti anu mampu ya karena agama jeung memenuhi syarat, jadi khotib Jumatan atau menaya acara di kampung lah masing-masing, manehna bisa pidato anu bener, kumaha urus pidato anu bener, susunanana itu kan perlu dilatih. Aya anu pidato teh pengatur acara dengan dia pengatur acara meakeun eukeur anu pidato pamena mengatur acara keur di eusian eta berarti geus salah. Pinternya Pinter eta mah lain keur manehna coba kieu pidato di perkawinan ieu nya ieu direkam ieu. Perdatanya perkawinan jadi pengatur acara ngaturkeun nuhun wilujeng sumping ieu ka para tamu panganten anak teu kudu nyarita kitu da eta mangke bagianana anu narima pada seserahan nih ustadnya seren tampi teh anu keur nampi dicokot ku manehanana ku MC na pada MC na ngaranna mengatur acara acara timiti A sampai Z kudu nepi ka sukses. Jadi suksesnya sebuah acara di dalam resepsi apapun itu resepsi itu tergantung kepada MC. Sekali lagi master of ceremonial namina teh. Maka MC itu harus jeli, harus pinter. Jadi asal-asal bisa ngomong we MC teh. Kumaha cara ngaturna ketika jeda. Ieu urang contohkeun dina perkawinan we ieu. Dina perkawinan MC yang cerdas. Ieu harusnya akad nikah nih jam 10 teh. Tapi petugas dari KUA-nya belum datang. Kumaha carana ngahandalna? Nih, sukses ulang lebih ke aya acara setak jalan pling balehem gitu. Nah, ini MC kudu pinter. Jadi tidak semudah itu jadi MC, jangan salah. Apalagi MC main di gedung, peralatan gedung, di wedding umpamanya gitu. Itu MC harus pinter mengatur waktu. Pak, mohon bicaranya jangan banyak-banyak 20 menit karena nanti ada acara ini. Itu MC. Itu perlu dilatih. Nah, itu sumber jadi MC. Kumaha cara nyerenkeun anu bener teh, kumaha cara narima anu bener teh, kumaha memberikan khutbah nikah teh. Nah, itu teu dipaksa anu teu boga talenta mah nya. Sekali lagi, teu boga talenta. Ayeuna bade payang kudu ngomong bahasa Arab, tapi da hese teu bisa bahasa Arab teh, dipaksa diajar bahasa Arab teu bisa moal. Nya talentana kana bahasa Sunda atau kana bahasa naon, ieu talenta. Di bidang olahraga da payang mah anu bisa teh olahraga teh ngan sakur poli, badminton, wah menah siapa pola mah teh sakur nang lulumpatanana lega teh lapangna mah gitu tah. Entok dipaksakeun. Usaha mana bidang usaha naon ieu? Jual beli kan rupa-rupa, jual beli sayuran, jual beli pakaian, barabada nya sia bena. Mainnya cocokna ka mana ieu? Kita latih. Bagaimana cara pemasaran? Walaupun nyokot bagian SMK, mungkin bae mah begitu asup ke SMK teh, da eta mah saya dasarnya. Tapi mun mainna teu bisa nuluykeun oge, mainna boga dasar. Minimal nuluykeun mainna ketika teh bisa membiayai sendiri. Tina naon malah di lembur teh aya tangka jeruk ieu, borong kabeh jeruk teh 100.000. Anu asapna bawa ke sekolah. Jualan itu kan pemasaran. Nah, ini perlu dilatih, perlu digali anak teh. Nah, ini mencari siapa yang profesional pada itu gitu. Untuk kelebihannya di situ. Tak abdi menuju milarian anu seperti itu, cara berpikir seperti itu. Jadi anak teh tibu budak kene diajar berwirausaha. Nah, diajar berwirausaha. Gitu. Ini program Salajeng lama. Nah, gitu. Salajengna ya, Pak Yan. Di masa pandemi Mas Ami berartinya sistem pembelajaran. Oh iya, ya mohon. Sistem di masa pandemi ya ari urang teh kan meureun kudu taat ka pamarentah. Da pamarentah oge ngarahkeun ka urang teh supaya salamet nyaah ka masyarakatna. Gitu, nyaah ka masyarakatna. Sabarna mah di kampung mah da eta teh si penyakit Covid teh heuda anu berhubungan jeung urang luar negeri anu di kota anu gaulna jeung kumaha di kampung murid jeung murid eta keneh mode jeung batur salebur gitu. Kecuali kedatangan tamu. Nah, ayeuna murid ge kitu we. Tapi da mun ieu mah hese ngadatana. Ayeuna sakola itu henteu jadi disirikan. Geus saya mah sekolah belajar di rumah masing-masing daring. Gitu.
Tapi sekali waktu harus datanglah ke sekolah anak-anak, tapi tidak bergerombol, jangan pakai seragam. Pemana ke kelas 7 sok ayeuna mah poe Senin kelas 7, poe Salasa kelas 8, poe kelas 8. Ulah nepi ka anu kelas 7 terutama ya anu kelas 7. Abdi mungkin kepala sekolah ya murid kelas di mana ya teh. Saya pikir pernah 3 kali atau 4 kali datang. Barang begitu masuk ke SMP di kelas 7, heuh cenah absen we baru dah teh. Nepi ka ayeuna eudeuh. Ayeuna Juni gitu Mei kan terus bade setahun gitu anak teh. Genap sebenarnya, tapi lamun bicara masalah kekurangan, masalah kelebihan tentang acara ini digede-gedekeun atau apa orang mau dipermasalahkeun mereka capek-capek daripada ieu mah memang pemerintahnya program pemerintah dan sebagainya gitunya dibantu oleh pemerintah, sebenarnya karena pemerintah itu nyaa. Tapi lamun sebenarnya usul mah tahun ajaran mah atulah cobalah diberi kesempatan, coba dulu lah 6 bulan kumaha situasinya, apa yang banyak yang kena Covid. Kan hari ayeuna mah si guru-guruna siap divaksin. Terus divaksin guru-guruna tadi mudah-mudahan murid sebagian udah divaksin. Ya mudah-mudahan tahun bulan Juli tahun ajaran ke mulai dibuka satu. Anu kedua anu paling berat ya bingung di bulan April, Mei. Kan penerimaan PPDB nih, penerimaan siswa baru lah. Bahasa zaman dulunya atau peserta didik baru. Ya bingung mau dek daftar di kelas genep berenanya itu ke mana gitu dari sekolah, makanya aya piket di sekolah. Piket aya berarti nya. Aya piket aya di sekolah. Piket aya di sekolah kita. Bisa aya nu dek daftar. Ieu teh karek menang sabaraha urang itu murid teh mudah-mudahan tahun ini sing suruh daftar ke SMP PGRI kayak gitu. Amin. Sing suruh daftar ke SMP PGRI. Upami perkawis punten dipotong. Nu kahiji biayana dina biaya pendidikan. Nu kadua upami nu daftar ayeuna kumaha biaya. Nah, justru abdi mah teu aya infak sodako atau SPP teu aya. Pokoknya kita 100% mempergunakan uang bos biaya operasional dari pemerintah. Itu. Makanya lamun Ustad ngajar oge gitunya pasti realistik tah orang per jamna. Jadi ageun keneh honor ngawaya. Ageun keneh honor ngawaya kata tenang honor ngawaya bener serius. Ya batul mungkin 25.000 paling 20.000 gitu per jam. Nah, enggak ada tambahan. Paling justru bakal dikasih hadiah. Mun tahun ayeuna daftar ke SMP PGRI anu pertama kali daftar. Dek dipasihan hadiah naon? Pokoknya seragam untuk olahraga anu aya pelang SMP PGRI gratis. Alhamdulillah. Gratis asustel gitu. Bahkan bagi anak yang tidak mampu, yang tidak mampu, kantongna bakal dibere, seragamna dibere, sepatuna ge dibere. Nah, namun serius ya. Benar serius. Asal dari sekolah ayeuna aya urang Cigunung. Nah, mana kalau sekolah teh di mana? Di sekolah lain. Sanggup si bapak eta ngongkosan ada kalau jauh-jauh atuh. Sok daftar. Kantong bukan teu pamerikeun kantong. Baju bukan teu. Aya keneh tapi beli sok para sepatu. Jadi karasaan gitunya nya tau dibejakeun pangkat mah aya we lah anu naon namina teh. Armia nya. Itu. Pak pedagogi mah ka abdi we. Iya biasa. Tayenya di salah sayos nyelap dina ngobrol ayeuna ieu sareng Bapak Ian selaku kepala PGRI. Taya aya salah sayos pilih gitunya diantawis sepuh calon siswa baru anu seperti tadi kondisina da jalmi teu saminya sadayana khususna dina bab eta tah kagaduh lah gitu ekonomi. Tong hariwang. Nu penting asal murang kali semangat untuk belajar. Ngan abdi teh bener itu mampu piraku ari masih makan mah meureun kitu nya. Ngasih makan, tai palebah jajan mah dasar berarti wajib ya makan sing ageung ti rumah. Di bumina masing-masing. Parka sekolah teh kudu jajan teh kumaha naon atuh. Ora jauh saeutik teh kudu naik ojek bari olahraga ya budak ngorama. Abdi ka 5 km ka sekolah. Jadi jam 6 terus berangkat bari olahraga ka sekolah teh. Teu burung mah jadi kepala sekolah. Di kampung kan ceritana. Di kampung nu penting mah ya niatna, motivasi. Jadi asal terus terang sampaikan sepatunya. Tapi hanya untuk itu saja nya, sepatu
Tapi hari kedah ngajajanan budak tiap pulang atau kedah ngongkosan mah tahun kamari mah aya setahun Kantos gitu. kantos di ongkosan mah dan memang aya di ongkosan jadi sehari itu 2.000 itu mah honor kepala sekolah we lah honor kepala sekolah sagurunan saha guru anu ieu honor nama jadi dibayar benar tiap hari we dibere lantaran naon jauh manehana teh naik mobil urang itu tuh nah urang Pasir Haur urang Pasir Haur naik mobilnya karunya Oh nya lebih bisa Pasir Haur di Pasir Haur sok dibere ongkos gitu. Jadi anu jadi masalah ya abdi geus kabayang bingung abdi komunikasi kudu ngaprak ka tiap-tiap bumi nya daerah Desa Warja Bakti umpama daerah Cikalong jadi utang mudah-mudahan melalui ieu nya pokokna mah hubungi abdi selaku kepala sekolah abdi ngagaduhan kabijaksanaan masing-masing lamun teh mah ayeuna budak abdi teh ye hayang sakolahna mah tapi tong comelah tuh kata naga budak mantuan di kebon namun budak umur sakitu mesti dikawinkeun geuranya cing sekolah lulusan SMP minimal lulusan SMP pendidikan dasar 9 tahun gitu ayeuna mah kan di pabrik-pabrik tertentu gitu nu aya geus teu narima SMP malahan ijazah SMA di kabeneran payan di Dikmasnya pendidikan masyarakat penilik ya banyak yang nitip ya tahun ayeuna wae anu persamaan paket teh anu melalui payan ya 7 urang persamaan SMA terus anu persamaan SMP aya 9 orang anu SD mah sejarang SD mah paket A mah baca tulis mah eta mah ayeuna teh anu persamaan teh SMP terus SMA lah gitu jadi sok upaya ayeuna nuju ujian beres SMA mah nah gitu jadi saha deui nya ka palawargi sadayana masyarakat pokokna mah tong isin-isin abdi mah orangna bebas per sok nyarios apa ananya jadi kan ieu teh sebuah masalah teh abdi teu bisa nyakolakeun masalahna masalah ekonomi keur meuli sapatuna keur meuli naonana mana sok ngan ulah kieu sakae deui dina urang kahirupan mah urang sabarna mampu tapi mengaku-ngaku tidak mampu maka ku Allah teh jadi tidak mampu ke aya keanehan kan ari keur nguseup tiap poe minggu mampu ari keur nyakolakeun budak teu mampu atau sabaliknya ke jarum coklat mah sapoe sabungkus bari jeung ngerokok teh sehat nah ari keur nyakolakeun budak teu gitu saya PR sok ngarokok oge gitu siap itu Ustaz Rahmon sakitu Pak pamirsa alhamdulillahnya ya ngobrol sareng Karom Pak Ian anjeunna salah pupuh di SMP PGRI namina teh SMP PGRI 1 Pangalengan mung lokasi di Kecamatan Cimaung tah panginten mudah-mudahan aya manfaat oke tadi aya peluang-peluang kanggo warga masyarakat anu kondisina tertentu khususna mah aya wates gitu kawatesan tapi real nih penyak dina hartos mung istilahna teh tuang gitu cekap kawa tuang tapi kanggo biaya murang kali salah sawios murang kali bade sakola teh teu ieu tah panginten mangga tiasa langsung we lah sumping ka SMP PGRI ka sakola atanapi tiasa langsung istilahna mah ngadeheus ka Bapak Ian. Pamirsa sakitu panginten pintonan Karanjang edisi Bapak Ian Kepala SMP PGRI Pangalengan atanapi Cimaung. Ya. Mudah-mudahan aya manfaatna antos video-video selanjutnya di channel Rahmat Anung TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur nuhun, Pak Ian.